Jadi halus tuh. Tadi geulis. Cie. Terus. Iya deh. Ya. Kayak membuat rantai manis heula. Ini udah filter iya. Eta ge mah enak teh kitu meureun nya resep konten nya enak teh. Mana? Ngeprak kebon geuning. Lu orang mana Jampangnya? Pangandaran. Mah enak. Mah enak geuning. Suka teh nu mama ma ma barbar aya urang Eta mah orang Jampang. pidolog nih. Eh, orang Jalan. Halo, kenapa tuh? Tabrakan. Ini. Sok masak geuning dina na eta heueuh. Bulan 7 Heuh, sok masak. Leuweung. Oh, sok ka kebon. Masalah konten. Iya, konten tujuh di record. Heeh. Eh segala bisa nih naik kalapa. Kataekan.